Ya Allah, abdi nampi karena ujian anu dipaparinkeun ku Gusti ka abdi. Da sidik abdi ieu teh mata kieu teh dipitnah ku Haji Mayung sehingga masyarakat duwi kabenci ka abdi ya Allah. Da ieu teh yakin gara-gara fitnahan Haji Mayung. Duwi kakeun abdi dipitnah ku Haji ngalakukeun anu kieu. Gusti padahal mana udzubillahi min dalik bujeng-bujeng ngalakukeun kitu ya Allah. Geus lah aya nama buburuh macul deui. Daripada saya sakit ya Allah. Pirakulah ari ustad anu buburuh digawe nama kota gede bayaranana. Pasti gede ieu. Stad. Hei, ka mana? Kan? Ka mana? Aya naon mang benar makin nyengserikeun. Ka mana? Ustad jeung Mama Pacul batur mah 1000 kabeh ustad teh rapat di ditu. Ari ustad ka Mama Pacul ka mana atuh? Naon? Aya rapat, Kang. Rapat ustad di ditu di aula bangsa tokoh agama DKM nanaon ari ustad teu ka ulem. Ya Allah, iraha da teu terang ari Pak Ustad mah, Kang. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, Kang. Meureun teh apaleun urangnya. Kieu pugu Kang, abdi teh lalakonna mah panginten kamari, abdi teh berarti berita ieu teh tos nyebarnya ka mana-mana Pak Haji teh. Nah, atuh ustad maningkot aya santri anu kieu. Astagfirullahaladzim, Kang. Demi Allah, eta Haji Mayung berarti nya ieu teh berita teh tos nyebar. Wah, ustad pokona mah berita tentang ustad gitu teh. Astagfirullahaladzim. Mus nepi ka ditu ka dieu ayeuna mah geus we daripada buburuh macul ya, orang ngalalaja jeung urang tad. Urang ka ditu we. Kupingkeun heula. Moal urang mah geurang gawe. Kupingkeun heula Kang punten sakedap. Yuh Gusti eta teh henteu. Pak Ustad teh ngalakukeun kitu Kang. Eta mah dipitnah ku Haji Mayung Kang teu ngalakukeun kitu. Ya urang digawe ayeuna mah jeung Cibanar raja. Gawe we ayeuna mah ngalalaja ayu. Arek tad. Moal apa mang ya? Ayu atuh. Ustad bade macul pamang. Macul cenah gua. Ya Allah, nyaan Haji Mayung ya aya tega-tega teuing ka Pak Ustad Gusti. Bul, euy, nyaan kitu si Ustad leutik teh kieu santri. Nya meureunan. Wah. Coba. Aduh, si Ustad kudu ditepungan ya. Kadieu heula. Ayo naon deui itu Pak Ji? Gua. Naon da. Cicing. Naon? Naon deui Pak Ji? Naon deui? Can puas mitah abdi can puas. Oh, aduh, kok mani kitu Ustad leutik ya. Cicing. Dang pukul heula yo. Buka heula punten. Nya. Yo. Buburuh macul, kana macul. Yo. Baik bade macul lain teh. Atuh sugan katinggalin ieu mah naon? Waduh, kot amok. Yo dangukeun heula kasep, dangukeun heula yo. Pak Haji, nepungan Ustad teh, Ustad leutik, dangukeun. Bade ngajakan piknik ka Ustad leutik. Si Haji Mayung tuh keur ngobrolkeun ngajak piknik ka si Ustad. Nah, teu kaharti aing si Haji Mayung. Ari si Ustad minang di aniaya ayeuna diajak piknik. Nah, dengikeun heula we dengikeun. Ya. Piknik. Rek macul. Lain gitu yo. Yo dangu, yo ang. Iya sebenarnya itu tadi. Nya dangukeun belakon we keun eta mah bisa dibedokeun. Ieu dangukeun heula. Ieu mah bisi ye. Ustad leutik aya niat arek milu ka Pak Haji. Piknik ayeuna teh Pak Haji teh arek ka kebon binatang. Heuh. Piknik na teh ka kebon binatang anjing. Bisi we ari eta. Ari moal makan bayar Pak Haji mah teh jadi masalah. Anu Pak Haji mah balik deui ayeuna. Pak Haji. Nya aneh teh. Cek aing oge kana piknik mah Ustad leutik. Aduh kan Pak Haji abi teh 10 tahun acan ngaraosan piknik. Karena kamari teh bake geuningan kan kitu ku Pak Haji di kitu. Karena masalah nu kieu mah akhirna Pak Haji tong sok ngobas eta sok besok nyeri hate. Tapi ieu dangukeun heula. Yo. Ustad lamun erek milu ayeuna ye Pak Haji teh kieu yo Ustad. Pak Haji teh heula malum pan bisnis Pak Haji anu di Eropa cair atuh. Alhamdulillah Pak Haji. Nah, jeung alhamdulillah masih alus teh nama mere. Ieu mah Pak Haji mah iwati ukur rada aya kareteg ieu dina hate teh. Cing teh rek ngajak Ustad leutik cing teh piknik ka kebon binatang. Da apal can pernah apal kebon binatang. Hanya teh Pak Haji. Ya makana Dengekeun aing. Naon? Bisi si Ustad leutik dikerjain si Haji Mayung. Geus we emang tuturkeun tah ayeuna mah. Geus lah entong ka kebon di kaditu lah. Rek naon? Urang piknik ya, piknik. Ari iya tuh kumaha Pak Haji teh balik deui. Nyalin. Tong make baju ya lu bau. Haji teh nyaan eta teh.
Oh, Ustad. Asik, asik. Percaya. Asik. Ya, Haji, asik. Asik. Ya, Haji, nuhun ya. Di hampuran nu kamari teh pokona manut. Ya Allah, kudu. Kajeun lah masyarakat Pak Haji mah teh salah. Pak Haji mah teh salah. Juk dibulu. Ya, nyalin apa nya? Juk nyalin. Aduh, hari nu tara piknik ke buan kaum miskin. Sok Ustad. Sampai dah meureun wayah nawen apa yang akan terjadi. Si Ustad leutik alah. Tong angsalin heula tong mikiran ngalal aja kalau. Oh, mending salin heula wong jujur lah. Jemburak segala deui. Bubur rusuh teh. Kayak itu naon Pak Haji Mayung teh nya euy. Asa tara-tara ngajakan ulin. Aya naonnya? Asa teu geunah hate ieu teh. Tapi da hayang piknik mah ieu teh. Can pernah soalna saumur hirup duh. Komo ka kebun binatang mah aduh, kabayang ke ningali bangsa. Resep ih. Kena husnudon ka Pak Haji. Alhamdulillah ya Allah.